Oh, minggu-minggu ieu dewek asa teu ngarti. Biasana pasien teh rapul. Nah, asa teu gati ieu asa bararingung ieu. Biasana dewek pasien teh di luar negeri ge nepi ka rabul, di Amerika jeung Cina. Huh, teuing tapi sugan we ieu lah aya pasien anu teu diduga-duga mawa duit anu cukup loba pokona mah. Huh, dewek bingung dibere kieu mah ieu atuh lah. Dibere kaayaan kieu mah kudu kumaha ieu dewek teh. Huh. Assalamualaikum. Sampurasun. Sampurasun. Punten. Aduh, kemana? Teu sepi kieu. Moal sieun corona. Meureun. Asup semua. Asup yuk. Hah? Asup we. Moal disebutkeun teh sopan. Ada wae atuh dah, yuk. Saya coba nih. Asup we. Ya, ayo. Sok. Karasare. Iya bener dukunna. Meureun. Bari dina dangdanna bener. Kieu bah abi teh. Abi teh datang-datang ka dieu ieu bah. Erek. Ari maneh nyaho keur sare, mah ge kadengeun atuh. Ya kadengeun atuh piraku dukun teh kadengeun. Jadi urang teh bah rek nanyakeun ieu teh sesuatu lah pokona mah. Nah, ieu mah. Atuh mah kadengeun atuh tinggal kita kan kerek lagi ke gandeng gitu. Hah? Tak kira tarik gitu tadi. Emang emang mah kadengeun? Ih, ari maneh aduh. Bah, heueuh urang teh bah ieu rek nanyakeun. Ai ayeuna musim teh nomor. Os, bah. Make jeung sarupa. Ieu sakumaha ge moal ada emang ngadengeun moal si deukeur sare. Ieu batina aya di mana-mana dukun ieu mah atuh. Sok moal ge kasohor. Heeh. Tapi ningan teu malam malam. Nya ieu oko sebutkeun kakak pertama tapi bolot diingu. Kumaha rentong kana-kana eta ieu. Aduh, tadi urang ka dieu pas ka dieu. Heeh. Eta ningali di warung eta sarana dekat demplon. Tadi ngomongkeun rana-rana kitu. Nuhun lah. Tong macem-macem ngaganggu eta rana nu di hareup. Sanabin samacem mah karena samacem naon deuleu? Nya teu macem-macem sih. Aduh, cek tong kitu. Dewek geus nyaho. Nya nya. Tujuan jeung pamaksudan maraneh datang ka dewek. Wah, berarti bener ieu. Dewek atuh asa eueuh nu teu apal salam dunya. Leres, leres. Dukun gayot. Leres. Oh, bener berarti ieu dukun gayot teh. Emangnya. Karek nyaho di dinya. Mohon mah naroskeun tadi nya. Pamaksudan di dinya dewek geus nyaho. Katempo dina kereutan beungeut di dinya hayang beunghar. Heueuh kitu. Heueuh. Nya nya bah. Maneh abdi datang ka dieu dewek oge geus nempo dina kereutan beungeut di dinya. Aduh, apaan? Dewek, dewek. Naon? Hayang payu ka awewe. Naon jeung si Rian? Geus kolot kieu ka awewe. Da heueuh beungeut keneh kan? Nya saeutik mah. Heuh, bener pan. Tapi nah, udah lainnya maksud teh. Lain. Ya, pan urang teh tarik tanya teh. Oh, urang teh kan oh mana atuh aduh mah, mana na? Ngomong sih. Oh, pan urang teh disuruh ku saehu kan. Oh, ayo disuruh. Heuh, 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 heuh. Saehu saehu kitu. Saha eta? Heuh, kieu Abah. Abdi duaan teh dongkap ka dieu teh bade naon nya istilah lama kan si Sawu teh guru abi. Heeh. Duaan. Guru abi manehna teh sok ngambek wae. Tah kitu jadi ieu teh hoyong supaya naon leah hatena teh jadi bager. Gitu, manehna teh anjeunna gitu si Saehu teh Geras genggerong. Tah eta pang Jadi kumaha supaya manehna teh leah lah. Leah. Leah jeung bersih we di kulitna, Bah. Nya. Us cetek montong begitu nah. Ulah. Nu penting bager we. Bager nya eta lah. Cenah gampang pisan ke dewek mah. Alah. Hayang nepi ka kumaha eta si Saehu. Nu penting mah manehna bager ka urang duaan. Leah we manehna mah. Kumaha bah, anu aya syaratna, aya naon mahar atau naon lah gitu lah pokona mah. Sagala rupa pagawean, sagala rupa pamaksudan pasti aya syaratna deuleu. Aya. Aya, Bah. Aya atuh. Eueuh anu teu eueuh syaratna ku zaman ayeuna mah. Gratis nih, Bah. Eueuh kabeh oge aya syaratna deuleu. Wah. Wah. Kosong. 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 Kosong, Bah. Oh. Wah. Dibere mantra dua nana. Aya mantra, Bah. Aya atuh. Didinya jeung didinya pasti itu nu ngaranna Saehu pasti bakal tunduh. Tapi kudu diturutkeun ieu mantra. Oh, kumaha Abah carana, Bah? Turutkeun. Cikan kumaha? Leungeun kareup. Ieu, Bah. Heeh, heeh. Oh, gitu. Dengekeun cing balalana. Nog nogan peupeus hiji prek. Turutkeun. Hah? Nog nogan peupeus hiji prek. Pre. Pre. Oh, di prek. Prek. Ngarti teu? Pre. Pre gitu. Nah, ulangi. Oh, siap. Dengekeun anu bener. Nog nogan peupeus hiji pre. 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 Hah? Pre. Pre. Oh, pre. Oh. Oh, nya nya. Goleang, goleang mata sapi bolotot. Bolotot. Bolotot turutkeun. Goleang, goleang mata sapi bolotot. Oh. Nah, gitu. Oh, atuh balikan dia tuh. Sok balikan deui nu bener. Nanaon deui kudu serius. Atuh nya nyamur nanti. Apa henteu goleang-goleang mata sapi bolotot itu teh bakal tunduk tah ka maneh. Oh, berarti kudu barengan mah tiluan. Bareng. Tah, kudu bareng. Siap. No. Acan, bareng. Osok atuh. Nog nogan peupeus hiji pre. Goleang goleang mata sapi bolotot. Nogan, nog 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 nogan. Nu bieu apal? Apal. Aya. Apal. Apal. Aya hiji deui anu leuwih mati. Aya. Oh. Oh. Malikna salah. Malikna salah. Maksud teh leungeunna. Leungeun. Leungeun. Tah kieu. Heuh, sok buru sih mah. Tah, balikeun tah gitu. Weh. Opok ame. Opok ame. Opok ame. Astagfirullahaladzim. Sia, ngambek. Abah hapunten. Ngambek sia. Ya Allah ya Tuhanku. Hapunten apa? Abdi. Ngaku dihaja lain. Sanes. Kalau rasa abdi teh ti soleda tah Abah. Perasaan kana hate deuleu. Henteu bah aslina abdi mah. Bener. Leres. Pamugi we Abah nyerapkeun ilmu nu nembe. Heula asa teu ngeunah nyeri ieu beda atuh. Bah, meureun teu dihaja meureun bah. Teu kahaja Abah. Awas amun dihaja moal nyerap eta. Tapi ieu kumaha Bah, da sanes dihaja. Heueuh moal geus. Moal ai bener-bener teu make kana hate mah. Henteu Bah. Heueuh sok geus. Heeh. Geus. Dengekeun. Ayeuna anu kadua. Abieun bah. Heueuh geus saha? Oh, nya bah punten atuh bah. Bah kumaha bah? Heula euy asa ka beda ieu asa kana hate ieu ieu. Tunggu bah. Heeh. Coba. Ayeuna anu kadua. Regepkeun anu bener ameh ieu nyerapna luar biasa eta nu ngaranna saehu pasti bakal tunduk eta ka maneh. Tunduk sia. Pasti deukeun atuh. Kumaha bah? Ke heula. Bisa, bisa. Wow. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Pok Abah kumaha? Nu bener. Nu bener. Oh, nya tuh. Ya, nah ieu mah duh. Oh kitu tuh kadua. Oh kitu. Nya nya bah. Siap bah. Oh. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Pok dia rame kalau malam minum susu. Aduh, tah. Hade tah. Tarampokeun. Tah. Kerupuk. Gagah bah, deuleu. Ieu teh katuangan dewa. Aduh, katuangan. Katuangan dewa ieu. Entong gagabah. Oh, tong wani-wani bieu eta cing harewos naon. Teu pisan-pisan. Mohon. Awas nyebutkeun atuh pararogo. Ieu katuangan dewa ieu. Ieu teh salaresna mah dewa. Katuangan dewa. Tong gagabah heuh. Katuangan dewa. Katuangan dewa. Itu lho. Duh, kang abdi ieu. Oh iya. Ini kumahakeun, Pak? Tos. Tos. Tos, tos, sigaret minum wae. Oh. Duh. Ah, sigaret minum. Kapan dahareun mah? Turutkeun. Oh, aduh, kudu diturutkeun. Turutkeun nya, Bah. Heup, heup, heup. Ah. Heup, heup. Ah, nah. Tong wara dihuapkeun. Nah. Syarat. Aya syarat deui wah. Aya syarat nah ieu. Kumaha kumaha? Cik kumaha syarat? Letak heula. Waduh. Sok letak heula. Lamot. Sok. Ras. Huapkeun. Kur. Kur. Dewa. Kur dewa, dewa, dewa. Dewa teh. Katuangan dewa. Dewa kur. Tos. Tah ieu hirup sauyunan teh. Oh, sauyunan. Tos. Tos. Tos naon? Tos seep. Tos seep. Sok ngamuk. Baik eta. Nu penting mah si Saehu bakal tahu ka urang. Kumaha karasana? Meleg bah. Nya, bah. Tapi eta bakal nyerep kena bah. Eueuh ilmu anu teu nyerep ti dewek mah. Tuh. Berarti hade. Hade atuh. Mudah-mudahan si saya teh tong ngamuk wae nya duh. Nya, Moal dijamin. Ari kitu mah urang teh jongjonya urang geus meunang ilmu. Jadi henteu tambuh laku. Heeh, bener. Urang datang ka ditu meunang hasil. Tah gitu bener. Abah, nuhun Abah. Nuhun pisan, Bah. Nuhun pisan Abah. Keula. Aya naon deui, Bah? Amun hayang leuwih mati, tadi mimiti ngadenge teu? Sagala rupa oge aya persyarat, aya syaratna. Tuh, aya syarat berarti aya maharna. Nah. Naon mahar teh? Hah? Gawat. Urang mati. Ya lah, ya. Mesti di Ieu naon hararawas? Eta, Bah. Punten, Bah. Tadi mahar, Bah. Mahar? Nya di target teh mahar. Nah, kitu meureun apa ayeuna we. Sagala rupa Bah. Naon-naon ku zaman ayeuna mah eueuh nu gratis. Oh, nu gratis. Eueuh deuleu. Bah. Ieu atuh bah nyangakeun. Oh. Keur lumayan. Di dua aneh, Bah. Nuhun Abah. Da abi pan sapakulon sareng ieu, Bah. Nya. Wayahna we pami urang hasil. Nya. Tah engke. Insyaallah aya. Ka dieu deui lah. Pokona mah. Tos. Tos, tos naon Tos deui, naon Bah? deui, Bah? 50.000. Oh, man ayeuna 50.000. Kana naon gitu. Hayang mati. Nya atuh Bah. Hatur nuhun Bah. Nya, Bah. Atuh abdi bade permios Permios sareng aya Adung namanya. Bah. Nuhun, hatur nuhun Bah. Dikantun Abah. Nah, jig didoakeun pasti Sampurasun, Bah. Eta pamaksudan bakal tinekanan. Tapi tak tadi nu kana tarang teh kumaha, Bah? Teu janten sawios-wios. Geus teu popoho. Oh, nya muhun mangga atuh. Permios, Bah. Ujung 50.000.